Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. Alhamdulillah. Bizati atazul mu'minun wa binayatihi wa taufiqihi yahtadi dhallun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayat surah Ibrahim ayat 47. Para wargi watu iman, ibu-ibu, miwah bapak-bapak anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tekaraos para waktos nyerelek ayeuna panginten parantos di pertengahan nya di bulan Dzulqa'dah sanes Dzulhijjah. Dzulqa'dah anu mana ayeuna panginten ieu teh bulan anu haram, anu mana insyaallah naon rupi panginten dina kaharoman teh nganung makna panginten kedah dimanfaatkeun, nyaeta kesempatan ieu bulan teh digolongkeun bulan anu sakitu agungna. Margina kahiji panginten saur Allah fala tadlimu fihinna anfusakum. Dina bulan haram mah urang teh ulah sakali-kali panginten ieu panginten belajar ulah zolim. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Zolim nyaruli maksad panginten nganiaya diri nyarira panginten kitu. Maksana deui panginten naon tah nyaeta ngalakukeun perbuatan-perbuatan maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Margi biasana pami aya larangan sok cenderung hoyong dilanggar leresnya. Leres kan nya? Ulah tuang, hoyong tuang teu? Tah kitu tanya. Anjeun ulah sumping kaya tempat, tah hoyong we nyumpingan kaya tempat. Biasana kitu. Margi naon? Margi memang dina sejarah naoge model kitu. Bani Adamah ya panginten kalebet Nabi Adam alaihissalam. Fala taqrabu hadhihi syajarah, ulah ngadeukeutan ieu tangkal, dideukeutan ku Nabi Adamnya. Tata matak urang teh kadang-kadang kitu tah cenderung. Eta napi panginten kadang-kadang sabalikna eta teh pokona mah aya larangan sok hayang dilanggar. Mun aya parentah sok sami deui. Alim midamel. Kurban anjeun, meni hararese kan kitu nya. Padahal panginten kesempatan sakitu aya misalnya teh nya gitu, pamiga duka kesempatan ku Allah. Atanapi panginten naon lah rupinanya larangan-larangan biasa nama sok hoyong potensi nanti dilanggar. Tapi sur Allah tadi bulan haroma hati-hati pak. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Karaos pisan di bulan haroma eta teh urang teh sok hoyong we pelanggaran-pelanggaran teh. Kadang aya urusan pipaseaeun teh aya gitu nya di keluarga, di rumah tangga, di lingkungan, di padamelan aya eta teh pak dibukakeun ku Allah teh. Naon sababna? Berhasil teu sor Allah teh ieu teh di bulan haram kok kana karaos ka ibu ku bapa geura. Dina bulan haram mah duh kenceng pisan hoyong ngalanggar kitu. Nu kadua dina bulan haram teh nya eta kasempetan urang kangge senantiasa teu weleh istighfar nyuhunkeun pangampura ka Allah. Tina naon rupi kalepatan-kalepatan urang tuh geningan. Pantari teh panginten tong zolim, efek teh zolim, engal buru istighfar. Nyungkeun pangham,
pura gitu kasahaka Allah eta ibu margina Allah masihan dina bulan haram ieu ieu istimewa ibu Zulqa'dah 8 bulan haram teh sabar hiji opatnya Zulqa'dah Zulhijjah Muharram sareng bulan Rajab ngan Zulqa'dah Zulhijjah mah istimewa ibu naon tah kesempatan eta peluang teh kahiji tuh ibu ngagugurkeun dosana sakingnya nyaahna Allah ka urang sadayana nya kahiji panginten digugurkeun dosana teh ngalalui media-mediana teh haji tuh ayeuna teh tos ngawitannya tos ngawitan margi ayeuna mah tawaf kudumna tawaf umrohna teh tawaf umroh haji di ngawitan di bulan Syawal al hajju asyhuru maklumat haji teh waktu-waktuna atanapi bulan-bulannya ditangtoskeun di iraha ta bulan-bulan teh Syawal Zulqa'dah puncakna Zulhijjah itu ta ibunya bulanna teh tayeuna teh nu arangkat teh ta ibu nu tos arangkat teh umrohna teh umroh kangge haji tapi pamisal teh acan bulan Syawal misal teh Rajab Sya'ban nya panginten tanapi panginten sate acana Jumadil Ula Jumadil Tsani nu anu alumroh teu tiasa kangge haji kitu tah upami Syawal tah kamari Syawal kos kalangkung ayeuna Zulqa'dah nya umroh tapi kangge haji kenging nah di urang namina haji tamattu nyebutnya umroh heula engke panginten bersenang-senang maksar bersenang-senang teh dibuka deui acuk bapak-bapak nya teras panginten ngange deui minyak wangi gitu. Tapi aya kene larangan ta ieu haram oge disebut muharramatul ihram aya kene larangan. Laranganna teh naon? Laranganna teh anu paling mutlak nyata teh keng hubungan badan suami istri itu. Gitu ibu. Engke we tos beres. Haji nyata ku tawaf ibadah nya. Ku tawaf ibadah. Tah eta panginten. Tah janten para wargi watu iman tuh ayeuna haji cik ari haji kangge naon ngagugurkeun dosa malihan mah umrohna oge al umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma jadi kafaro matak nu angkat haji teh eta teh ngagugurkeun dosa kitu tah perjuanganna teh komo dina hadis riwayat muslimah eta teh dina yaumu arafah wae arafah teh di neraka teh ditutup atuh ibu dibukakeun Allah duhikeun kaguningakeun ka malaikat tinggal dina saat ayeuna waktos ayeuna kaula ngahampunten ka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun wukuf di Arafah masyaallah eta puncakna ibu matak saatul ijabah waktosna teh sakadapa dina hari kaping salapan mah dijawal tergelincir matahari dugikeun ka menjelang maghrib pa kitu teh matak momentum ngamanfaatkeun yaitu di Mina di Muzdalifah ke ayat na Mina teh Nabi mah ngadoa nya menjelang panginten subuh teh tapi ibadah subuh teh ngadoa matak tempat doana Nabi mah disebat teh aya mah diabadikeun di Muzdalifah na Mina Masjid Mas'aril ah kada terpeter-peter sagala Mas'aril Haram Mas'aril peter-peter Mas Aril iya tuh dahar harus supisa. Jadi we ngalamun ka Peter Pan. Mas Aril Haram Bu gitu. Mas Aril Haram tempat siar teh Nabi ngadoa di dinya. Matak disunahkeun nalika di Muzdalifah ngadoa nalika ke waktu-waktu subuh. Ngadoa kau. Tuh Bu. Masyaallah. Tah eta teh perjalanan Bu margina ari ayeuna mah seueur kemudahan tapi da namina kemudahan anger Bu. Ya ayeuna yuswa tos sararepu kararangkat aduh eta teh perjuangan mata taun kamari rugikeun ka 767 jamaah haji Indonesia syahid Pak kabayangnya perjuanganana tuh Bu kaparotun haji mediana ayeuna ibu jeung bapa teu angkat haji kumaha tuh digugurkeun aya nu kadua naon suwasaumu yaumi arafata yukafiru sanatain sarang saum Arafah wayan Arafah eta bakal yukafiru tu digugurkeun dihapus ku dosa sanatain 2 tahun sanatan madiatan 1 tahun anu kalangku wa sanatan mustakbalatan 1 tahun anu ka payun tapi kade ulah salah kaprah aduh 1 tahun ka payun dihapunten
gara-gara saum sadinten, ah ayeuna mah geus wae ngadamel dosa we, ulah sanes kitu. Jadi sataun nu bakal dongkap teh mangsana mah nya eta anjeunna gaduh komitmen, ya Allah abi sataun kapayun kudah ngajagi. Ieu teh sataun nu kapengker tos dihampura kan ku Allah, sataun nu bakal dongkap dijagi ku abdi teh, ya Allah hoyong supados teu terjerumus dosa kitu. Dor ieu mah ngadaramal maksiat darosa deui. Itu tekengeng ibunya tuh. Mata ibu miwa bapak kampanye kenti ayeuna. Oke, sakadap. Oke, ngagajang kana materi ya. Kampanye ti ayeuna kabarudak urang engke sadinten. Berarti kaping sabaraha nya? Dinten naon kaping sabaraha tah saum Arafah pan Idul Adhana teh 17 nya leres. Pamininggal dina almanak mah lumutkeun hetangan mah Idul Adhana kaping 17. Juni, genap beras 17 tinggal 17 aja berarti kaping genap dinten naon eta siapkan rencanakan ibu dugikan kabar pokoknya mah saum Arafah gugurkan dosana teh luar biasa kayaknya sok barudak siapkan saum pokoknya mah badai mencit entok ke sahur tuh sigam badai munggahan geningannya Ramadan badai munggahan mencit entok siapkan gitu ibu sami iya mas hadinten. Bu, Ramadan mah punten gogoda saumna teh punten nya. Gogoda saumna teh rada naon atunya keur buka teh atawa pikeur tantangana ibadah saum Ramadan mah teu patos kenceng teuing tibatan saum Arafah, tibatan saum Senin Kamis, tibatan saum Sawal. Ramadan mah dasadayana saraum. Ari saum Arafah, saum Senin Kamis, saum Sawal kamari sok gogodana aya teu? Naon gogodana Sawal kamari? Tuh geuning kakaren seueur kene ajarkeun katun sabareji deui katun genep deui bade ka akhir genep deui we panginten etana teh kalebet saum Arafah duh sadinten Pak tapi seueur anu teu terang simkuring kan sering interaksi jeung barudak mahasiswa ninggal ternyata pas aya kampanye-kampanye tu ayeuna ayeuna nuju dikampanyekeun mata pamibu ninggal tu ka daerah naon eta teh naon Pak Haji anu mesir rumah sakit teh da cincinnya ibu tuh umul-umul aya tos aya naon sababna meh ninggal oh geuningan aya saum Arafah teueur teu arapal sok geura ibu bapak ngecek geura kabarudak ke saum Arafah naon sana bu mah saum Arafah teh tuh teu arapaleun padahal keistimewaan yukafiru kaparoh jadi penggugur dosa penghapus dosa. Saya tak rapal, nye sok siap ke, ajak memotivasi. Pokoknya saum sadinten orang buka, ajak buka tu buka bersama di mana gitu tu, ke warung mana ya ta? Tong warung Tegal tu warung mana gitu nya? Nu istimewa supados aya motivasi keluarga. Tu, ayana ibu sarang bapak ye, haji henteu saumnya tiasa tapi hoyong ye, digugurkeun dosana teh rada kerep tekada hariwang tu. Aya kurban mata kan disebatna teh damun nya ngagetikeun darah pasoli li robika wan har margi dina kurban teh nya dina hari nahar nya ibu pak da dina hari nahar tapi kan dina kurban teh aya naon dina hari nahar teh aya ma'an harodam mancarkeun getih. Ari mancarkeun getih teh naon eta teh sami urang teh hakikatna mah nebus kana dosa urang teh. Kitu bohong digugurkeun dosa. Tilu eta ibu pami teu haji aya saum Arafah. Haji henteu saum Arafah panginten ka bojong teu damang hawa tong hariwang kurban. Kitu ibu Allah teh nyaah bu ka urang teh supados digugurkeun dosa eta esensi Idul Adha. Tilu hakikatna mah ibu aya haji tiluanna teh sami ngagugurkeun dosa. Tah eta matak disebat bulan haram. Ya munya ayeuna manfaatkeun kesempatan. Aya kesempatan keneh atawa sabarehiji nu kurban Pak Haji di dieu teh. Nah. 10 itu teh. Lah. Tuh geuningan. Sok siapkeun. Aya keneh waktos sabaraha dinten deui teh? Sekitar kana 3 mingguan deui nya. Sok siapkeun. Ibadah saum siapkeun ngagugurkeun dosa. Tah
Eta teh ibu sadayana urang kedah syukur ka Allah ayeuna Zulqodah dipasian kene waktos. Mudah-mudahan kene dicap Zulhijjah. Tinggal bagi urang tos ayeuna ti payun nya. Ayeuna ti payun leres. Tuh, kesempatan urang mah keur nami-nami amal. Matak alhamdulillah. Eta we ibu. Alhamdulillah teu waleh bade nikmat bade teu nikmat. Alhamdulillah we puji ka Allah. Dari nyebatkan alhamdulillah mah sanes sungkul kenging kalimatan alhamdulillah. Umumna teh teu nikmat oke alhamdulillah. Nabi mengajarkan pami nikmat alhamdulillah allazi bi nikmatihi tatimu sholihah. Apal teu eta? Henteu. Tah, tapi teu aya nu tersep teu seneng teu nikmat. Aduh akhirnya Nabi mah alhamdulillah ala kulli halin tuh. Sami muji ka Allah. Mata pami ibu bapa geus ditaros, ibu daramang, pa daramang jawabna naon? Padahal ayeuna karaos. Naon nu karaos? Tuh, kolesterol, diabetes. Naon deui eta? Darah tinggi, asam urat, tuh rematik, rorombeun. Salah ayeuna karaos ibu, tapi nyebatna alhamdulillah. Alhamdulillah nu mana? Alhamdulillah ala kulli halin eta teh. Segala puji kagungan Allah atas segala sesuatu nutumi baka abdi. Wios tampi. Itunya bunya. Kana kumatusan urang mah sok nyebatkeun anu teu nikmat astagfirullah inelainya mangga eta mah hakikata muji ka Allah astagfirullah ge. Ya Allah abdi nyungkeun pangampura ka saha? Ka Allah. Innalillahi saestuna abdi sadayana milik Allah. Hakikatna mah balik deui ka Allah eta esensina eusina ibu. Urang muji ka Allah teh. Margina para wargi watu iman urang sadayana dipasian keneh. Naon tah kanikmatan ku Allah waktos tempat sehatnya. Alhamdulillah tu ibu mah tiasa keneh mah pakadi wargi urang tu tos nu ngagoler. Hoyong ka alislah teh. Tapi geuningan teu damang pangin aya teu aya. Aya eta teh. Tuh alhamdulillah urang mah nya tiasa nyempetkeun waktos. Alhamdulillah tuh tos dalaptar kurban keun wios. H-5 misalnya teh geuningan teu aya keneh acis teu masalah kus nyeratkeun oge eta teh janten doa eta teh nyeratkeun kana wios doa gitu sabaraha ieu teh Pak Haji 4 juta aya kulkas 4 juta pangos juta pal kulkas kapeser mending kulkas mending kurban kulkas pabaliut ye Bu simkuring masian arahan. Pami ibu aya kapriogian nu tadi kulkas, mesin cuci, terus pabaliut jeung kurban tos dak tong milih kurban. Tos cing yakin. Alah kumaha ieu aya peseureun ya abdi aya nuju kuria kurban heula. Eta keur kuriak teh dipasian ku Allah. Mumpung kitu tos kurban mah kuriak tamat. Kos kurban meser kulkas kapeser. Tos kurban mah geura meser naon tadi teh? Tuh, mobil KPSR, bisa hoyong mobil ibu ta. Cing yakin ieu iya kuncina ya, syukur ka Allah ta ayeuna ku Allah teh. Bapak-bapak ta tong seuting alasan panya sok bismillah ngiring daftar teu aya teu aya ah beas ribu bari keur udud nyarios teh. Tuh ari udud sabaraha mangkaling ayeuna 20.000 sakumaha sabungkus. Sadinten kali 30 sabaraha? 23.600.000 kali 10 bulan. Tuh, dua saham deuleu. Oh, make deuleu saham. Dua saham tuh, hampir dua saham. Maknya urang ari nyesep tiasa, ari kurban teu tiasa. Mangkana nyalametkeun ngagugurkeun dosa urang eta teh. Ari udud ngaruksa. Gitu teh. Simkuring kira ada aneh ya papuntennya kira sakedik ya bab udud kadang-kadang ya mutan punten. Allah teh kan nyiptakeun teh oge anu halal jelasnya. Tos bulu hukum aya halal. Aya nu sae. Tuangeun nu sae, leuteun nu sae aya. Tapi aya parentah Allah ulah kaleuwihan tuangeun nu sae teh aya teh. Siga naon? Siga naon teh?